ngaronda urang ngaronda ngidara ngurilingan desa waspada masih ngeiat na bisi ayah dapat kabaya tengah putih kaya rempin parora ayah punya Siron saha nama teh? Hah? Agani? Alhamdulillah Sultan beras nuhun Agani. Alhamdulillah aing jadi raja puyeu. Jadi raja sesar. Aduh ya Allah. Yayi dawala. Kulan. Lengih yayi. Aduh. Ya akang ti nagara paburantak deui. Walah, oi. Tersangka gede mailik di makutaan si Raja Fir'aun gitu. Ambiling gue goblok Fir'aun. Raja Depok. Alah, ai mah kadung telat datang na. Sugan teh mah kalungan deui. Yayi, yayi kaipe yayi. Lain obong obong kena di makutaan ngomong ka sasatria kitu mah. Ai mah kumaha mahkota deuleuh. Heeh. Walah. Naon? Dawala. Naon pegek? Setan ulung sok lanjut teh. Bener teuing sih teh. Datang ka jiwaan atuh bae jiga raja kitu lah. Dalang eta kabitaeun goblok. Bae. Sia mah nepi ka subuh moal dipake nu kieu moal. Saha bae nu merena? Abani. Hah? Bener beas le. Sultan beas. Sultan beas. Heeh. Tong disebut sultan aya can wa ka nyarewer ka kuring mah. Montong, montong. Hah? Kalanceukna we. Kana kulanceuk geus dibagi-bagi tenang. Bagi-bagi naon ah? Ye, 50-50. 50-50 teh kumaha? Sia 20 aing 70. Aya 10 deui eueung ning. 10 deui keur pamajikan aing pan milu. Aduh. Dicampur baurkeun sagala. Aduh. Da wala yang mana cobaan mah kota ieu? Cikan cobaan. Cing cobaan da kemana teh? Ada ulah digubuk goblok sih teh. Apaan di ieu meureun? Heeh. Ah, teu mahi kana geuna geuning. Anjir, da wala. Naon? Gusti nu agung jeung Rono Kidul. Oh, atuh aing. Oh, anjing, sia ampun. Halo, Allah. Sangka teuing. Duh. Tuh. Titipkeun ku abdi nya. Moal, ceu, kopi-kopi hayo. Aing geus jadi raja teh kopi mah nya raja nginum kopi. Ulah teh kudu usaha nemui saban geureuh teuing teh. Heh nyaho aing geus ngobrol jeung maneh kopi kopi kopi. Dua ceu hampura ceu. Aing mah celilentaheun euy. Tunggu halo ceu hampura ceu. Tukang kopi mudah-mudahan cing panjang umur amin. Amin amin amin. Cing beunghar tukang kopi amin. Amin amin amin. Cing aya peningkatan tina dagang kopi teh. Jadi naon? Dagang teh. Didoakeun euceuk cing payu kopina lamun teu payu inum ku sia kabeh. 3 bulan ngadagang moal sare-sare teh lebok kopi wae. Aduh, tinggalin wala aing make kembang. Aduh, bener wala. Tersangka teuing bisa diinjem nu kitu. Teu bisa sama. Ih, sok rek upacara adat kuring. Wah, moal bisa aing teh keur di wisuda. Aduh, wisuda naon sakola kentu? Ye, naon eta udah ayeuna mah usum wisuda ning dawala euy. Samenan nya. Heeh, samenan usum wisudaan gitu tah. Nya nya. Heeh. Bagja luar biasa nya. Bagja luar biasa lah. Aku gara-gara teh kira euy.
Coklaan heula tuh. Dan buka dan usia dan. Campelak ke kalajeng kurang tapi ka eta campelak ka dalang kitu. Si Dadan manurut ka aing. Nurut naon? Nurut ka aing sok usia Dadan tak cokot. Sebab naon si Dadan mah hirupna ngan saukur ngagulak gilek aing. Lamun eueuh aing ti mana nyatuna si Dadan. Dengekeun ku sia. Sia mah ngeunah turun mobil, unggah mobil, sumping ka nu kangguan maksad dibere balikna di bahanan aing aing digencet tina kotak. Besia denge Dadan. Ongko nyarekan, ongko nyium. Heh, da aing mah hirup lamun dalang Dadan jeung dalang Koga. Aduh. Koga anjir. Jarang-jarangnya duet kieu aja. Duet kieu jarang dalang, duet maut. Duet maut atuh dina. Nya ieu teh 2D. 2D. Dadan jeung De Yoga. Tuh. Dede Yoga kitunya. Heeh, Dede Yoga. Pan aing mah kasih nyebut De. Gitu. Nya alhamdulillah. Sakadeung deui saya jadi Dede Lonok. Ade tuh eta mah. Sama Dede Astrid. Nuhun ieu duh pangaresana wasilana pangaresa Pak Haji Jajang ieu teh anya. Nya atuh diwala kitu. Alhamdulillah. Karasa jarang arang ku arang langka urang kieu teh geuning. Arang langka ga ieu teh. Heeh. Heeh, iraha urang langka gitu sanajan sakali dua kali geunya tapi langka pisan ieu teh. Kahetang langka. Biasa digabungkeun antawis dinasti punten disebat nami dinasti Sunandar. Nya. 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 Luar biasa dewek ga reueus asih lain euy. Reueus naon ah? Ayeuna si lain geus macakal gitu da inget kene baheula mah si lain teh oga ololeho. Diakod-akod ku dewek teh busiat teh si teh pagadangan teh. Nepi ka diomong-omong. Ieu mah keur leutik, ieu mah keur leutik. Abdi ge emot ka baheula. Naon teh? Waktu aa di korowat ku si teteh. Emot eta harita. Nya. Waktos kejadian mun bisa gang geng kahareup ulah duit deui euy. Atuh mah mawakan nu kitu mah ge di korowat ilah pamajikan aing kuruwat korowat. Atuh naon mah ge ngomongkeun kuring baheula keur busiatna. Dambeureun aya nu lainna mun sajabat ti eta teh. Dengekeun lah can angeus goblok cita. Oh, can beres sakat kumaha. Si lain jadi akod-akod, si lain jadi busiat tina tanggung aing. Nya. Waing jadi isangan sing dioga. Mohon. Kanyutna teh ponok ning cita aing nyaho. Oh, tu ayeuna mah lahir atuh. Nya. Anjing. Anjing lahir si goblok. Anjing. Alah, tang wilujeng oga. Perhatosan ka ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik di dieu penggemar wayang golek. Anu aya di Ge Hatilu Channel. Yen ieu Cep Oga teh ayeuna mah tos jadi bapak ayeuna mah. Jadi ayah ayeuna mah. Alhamdulillah tineng Pani Sabila. Alhamdulillah but ka Sep budakna teh nurun ka inung. Mah nyap ka bapak atuh ya, bapak majikan mah geulis eta mah. Ya, aing nyaho budakna siti lah. Bangir jangkung bodak teh nurun ka bapana akhlakna hade. Ye, kakak kitu, kakak cumiduh. Asli ieu mah. Aing teh gubrak galam dunya teh heula kana aing. Nya. Jadi si lain teh diasuh ku dewek. Mohon. Mana teh kritik teh hidung. Lain hideung, belang. Pangkalas bogo harita teh. Heh tapi dewek da milik teh sangka doga heuh da jelema mah kitu mah nya. Nya. Beuki dieu beuki berubah euy baheula mah maneh teh goreng patu teh euy. Mohon. Heeh. Da wanu nyangka maneh anak abah. Tekul mah da. Wanu nyangka maneh anak abah tapi alhamdulillah ayeuna mega maneh luar biasa. Beuki goreng teh. Kitu we. Tapi alhamdulillah lain heuh da reueus bakal tinggu reueus dewek jiga ka si lain. Nya nuhun. Jadi kabanggaan si lain teh sanajan nonoman keneh. Mohon. Tapi ngawayangna geus macakal luar biasa deuh. Ah da ajar keneh ah. Weh da kabeh geus diajar. Nya. Urusan ngawayang mah ngan ieu mah kareueus nu jadi lanceuk ka nu jadi adi. Nya. Luar biasa leuh komo ngigelkeun wayangna maneh oga. Leungeun jiga abah we maneh teh oga. Mudah-mudahan nih mana teh kaitu nak banget lagi cing jika abah nya mudah-mudahan ulah hidung deui kaitu nak mana teh gitu we lain ieu teh naon ieu teh Suparnadarna Bapak Haji Jajang baheula teh cenah waktu waktos bade nyepitan ieu panganten teh bade nanggap abah Asep almarhum kitu
ayeuna nikahna jalaran parantos ngantunkeun nya diwakilan ku urang salarea. Leres, leres, leres. Malahan bagjana ge luar biasa ti iraha mah iteng datangna ka jelekong teh a Bapak Haji Jang teh. Nya luar biasa nya teh ngahijikeun antara putra Geri Harja Tilu jeung Geri Harja Tilu putra pada-pada Geri Harja Tilu hungkul. Leres, leres, leres. Kitu tah nu matak abdi teh satu tas teh ayana Abah geuning. Eueuh deui lintang ti anu panggedena teh lanceuk panggedena geganti bapak teh. Nya anu jadi pamuntangan. Sokomo deui a wangsu mangsa poe kamari. Naon geus? Dina malam Jumaah harita. Malam Jumaah naon da wala? Malam Jumaah kamari. Oh, naon da? Beres kuring harita teh beres balik salat Isya. Nya di masjid teh wangsul kararompot, kararompok. Nya eta satos nenenan pun anak. Jeung abdi nenen ka pun bojo oge. Nya mun ngajak aing atuh. Atuh ulah atuh. Urang nenen bareng. Nya kumaha teh tuluy tuluy kumaha kumaha? Katibraan kuring teh. Oh sare. Nya tuluy. Nah atuh eker tibra kitu aya ngimpi disebut ngimpi da eling disebut eling da ngimpi. Oh harita teh nya. Oh kumaha euy? Aya naon da? Dina mangsa impian harita kuring teh ngimpi penak jeung Abah. Penak jeung Abah? Abah. Alhamdulillah. Ulah aing mah hese deuleuy. Oh kana kumaha eta raksukanana serba bodas cahayaan hongkoh panguntena. Abah mah da kaseh beureuh. Nya. Gowowok kuring teh ceurik da sono teh. Embas dia teh da wala. Sungkem ka Abah. Abah kuring sono. Tong ceurik nya wae sama ceuriknya. Kuring sono Abah ka Abah. Karasa geuning kieu aya geus teu aya Abah teh geuning kokomo kuring teh ayeuna geus pindah tina alam lalagasan kana alam rimitan anu tadina sok ditanggung jawab ayeuna kudu nanggung jawab pamajikan. Ninggang keur eueuh boga keur teu boga usaha mah Abah mun teh mah aya Abah abdi teh meureun panginten moal kieu teuing ceuk kuring teh. Ceuk maneh teh. Nah atuh bari ngusapan sira oga deudeuh Abah teh nya Abah oga deudeuh teuing nya teuing tong melang jang. Tong hariwa bisi silaing kurang beas, bisi hayang jang mayar listrik, matak naon sok, bejakeun ka adadan gitu. Tah kitu amanati Abah teh. Ceuk Abah teh. Ceuk Abah teh. Ditampi amanatna, oh, ditampi. Nuhun, ada lagi nya. Malam naon sih teh ngimpi teh? Malam Jumaah kamari. Wah, hebat malam Jumaah. Nya. Malam Jumaah mah. Malam Jumaah. Tak urang mah malam Kamis. Malam Kamis. Malam Kamis teh dewek teh euy da balik capek dewek teh. Nya. Heuh, geus jalan-jalan dewek teh jeung pamajikan. Mohon. Heuh, geus laju film. Nya. Heuh. Capek dewek teh geus dahar teh nabeuh aing deukeur sare. Nya. Heuh, eta mah dina malam teh malam teh. Malam Jumaah. Oh, malam Jumaah. Nya. Tak lain malam Kamis dewek mah malam Sabtu. Malam Sabtuna. Heuh, malam Sabtuna. Heeh. Uring dewek na ilingan teh keur uline aing teh kitu tah. Heuh. Di sawah teh. Nya. Da aing meresep ngurek di baheula. Nah, itu mah kurunyung teh sarua ga make baju bodas. Kitu ah. Oh. Saha teh? Abah, Abah. Oh. Gusti geuning eta panggih oge. Alhamdulillah Gusti Abah. Alhamdulillah abdi teh Abah. Gusti bener. Geus lami abdi teh hoyong ngimpi jeung Abah na kalaksanakeun. Nuhun Abah bari diusapan ning gua Abah. Dadah. Ting sabar jeung tawakal cenah. Awan Abah dewek aya amanat ka sia ayeuna. Kumata amanan apa? Omat cenah lamun si Oga ngimpi papanggih jeung aing. Tong dipercaya ku jihad. Eta teh poe malam naon? Malam Sabtu. Malam Sabtu padahal malam Minggu kuring oge sare harita teh. Sare deui. Sare. Capek, capek nabeuh harita teh beres nabeuh isuk-isuk. Isuk-isuk teh. Kasarean we kuring teh. Eta mah deuleu. Di Cikawati di pangabenan domba. Oh da pamaresepna domba. Oh resepna domba. Heeh. Oh ningali tengah, wah aduh-aduh domba teh. Ningali kuring. Tuluy. Lah ka dia siling. Ceuk Abah teh. Nya. Heeh. Ngomong eta Abah oga. Kumaha cing? Omat. Lamun aya Abah make baju bodas cahayaan eta lain Abah. Eta mah jurik.
Jadi eta mah lamun bener mah mana aya pangabuduh sok kaadadan cukup. Ayeuna samet dieu Abah moal datang di ka ina impian sasawa ge. Geus cakep sakitu we. Eta teh malam naon? Malam Minggu jam sabaraha? Jam 7 isuk-isuk dah kerek sare baris nabe. Baris nabe. Aing geus sarua balik nabe. Aing geus jam 8. Jam 8. Kumaha jam 8? Dina sare teh sare aing teh. Kurunyung tidur bodas deui. Abah. Noyo deh lempang. Kemana? Capek aing bulak balik cek itu ka dieu. Aduh, alah, geus dilagung sih ngoreng eta mah lain apa asep goblok. Eta mah Pak Ismet, Bro. Eh, aya keneh Pak Ismet. Oh, da ngimpi mah bebas sih pangajeng jasa oge sia. Nya, nya. Lain naon da? Sarua Pak Ismet ge ganti Abah de. Alhamdulillah atuh. Da bapa maneh sarua jeung bapa dewek le. Nya. Karena kumaha Pak Ismet alhamdulillah boga bapa teh jabrig eta mah. Heuh, sia eleh sia botak. Petot na anak ngomong kitu wae. Ai petot mah sami jeung sia. Rumah sa deh geu ini. Abah luar biasa nya Abah nya ka. Alhamdulillah urang nya saolah-olah urang teh kahieuman bangkong ku Abah teh. Laras, laras ah, laras. Da moal bisa kieu urang duaan lamun jeung si Batara jeung lainna. Nya. Lamun tanpa aya nama besar Abah nu sakitu luar biasa nya. Laras, laras ah. Disebutna ge maestro. Moal bisa nanaon urang teh oga eul lamun teh Abah nu matak. Urang doakeun mudah-mudahan Abah Asep Sunanar Sunaria mugia salamina ditetepkeun dina kanikmatan mungguh Allah. Amin. Salamina aya dina surga na Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal alamin. Bagja sok sedih urang eta heula euy. Naon ah sedih? Sedih kitu mun inget ka Abah teh. Can aya si bungsu pan ayeuna si Delana nya keur engkeut-engkeut can Arapli anak dewek nya keur engkeut-engkeut dialajar eta teh. Heeh. Tuturusna teh seueur aja. Loba tuturusna teh putra Giriharja 3 jadi leuh. Nya. Can Giriharja 2 aya gajah. Giriharja 2. Jadi di Giriharja mah komplit leuh. Komplit anya. Komplit nya. Di Giriharja 2 pan aya Adeden. Mohon. Aya putu Giriharja 2 Adi Kontea. Kanha. Kanha ayeuna keur macaka di leuh. Putu Giriharja 2. Nya. Da can putrana almarhum Bah Iden Giriharja 5 Cep Kiki. Nya. Nya. Alhamdulillah dulu tu can aya Dede Chandra si cepot ngeband teh. Aya Wisnu, aya Iwan. Wah, Dalang Ari atuh cek. Dalang Ari, teh Dalang Ari anu di Bandung Barat nih. Nya, Dalang Barbar anu gede amek nih. Nya. Turunan ti Giriharja. Anu ngawayang teh anjing goblok wae teh teh. Nya. Nya, alhamdulillah tanu ngeunang ge muridna Iki Boleng eta teh putu Abah. Saha? Cep Raka. Oh, Raka Bari. Heeh. Nya, alhamdulillah luar biasa. Petetan pisan alhamdulillah. Jadi tekeung aing mah nama euy. Nya. Tekeung aing mah di Giriharja teh loba petetan. Wah, mangga di Giriharja mah loba petetan alhamdulillah. Reug-reug aing mah labala euy. Nya, komo bari jeung pan ieu teh urang teh silaturahmi teh ti jaman almarhum Abah Sunaria, ka dieu teh pan jadi pabeasan pisan pan ka urang dieu teh. Heeh. Pak Haji Rono tumurukan acan kasamat ap. Oh, Pak Haji Rono dulu. Nya. Oh, poho dulu. Apa poho kan di zaman Abah dah mah. Nya. Alhamdulillah. Solmet na Abah Pak Haji Rono mah dulu. Bagja urang dia nya uka hempak merbayak sakit dah lah. Luar biasa. Alhamdulillah ada dikuriling bahwa lemah lemang tiku Abah dia nya. Mohon, mohon. Nah, alhamdulillah kahiuman bangkong urang dawa duaan. Laras. Ada ngawayang teh urang mah leleng ka halu ge acan oge. Laras, laras ah. Teu setai kukeuneuna Abah urang mah nya ngan saukur bisa ngagulak gilekeun wayang wungkul. Nya, nya. Ieu mah nyangakeun sabrang salayan lebet ka cabe mah henteu. Nyangakeun hatur lumayan lebet ka sae mah henteu. Etang-etang kulem sonten-sonten tamih ngalamun. Nya, laras ah. Da hirup teu bodo-bodo acan urang teh dawala. Laras. Jauh keneh ngawayang teh bodo dewek, bos lain dawala. Nya. Luar biasa ada dunia pawayangan teh lega atuh da. Mohon. Luas. Ieu mah diajare da dewek ge sabenerna sok nanyakeun ka si lain lamun si lain dina YouTube teh sok lalajo. Kitu ah. Sok heeh. Sok lalajo sok dewek ge mulungan ti si lain oga. Mohon. Atuh kitu mah sawer atuh abdi atuh sok lalajo mah. Nya.
Tapi sih dalang dibagi duit, goblok sih dia. Keker butuh aja nama. Tenang ke Pak Haji Jajang sama nya, Pak Haji Jajang sama nya itu udah ngartos. Pak Haji Jajang mentos tadi, berarti deui. Ulah gitu ah. Lain Pak Haji Jajang. Nya atuh nuhun abdi ge kuyasana apan guru abdi oge atuh. Baheula diajar ngawayang beurang teh pan di AA jeung barudak Putra Giri Harja 3 yeuh. Nya biasa kuring geuning eges. Jadi maneh kada weh tinggal ku guru. Ku guru. Ieu mah biasana, ieu mah murid ka guru kitu nya. Nya. Lamun nganyang teh kue segala rupa. Buah-buahan paling eutik lengkeng. Kudu apa kan nyaho guru. Sia mah datang ka imah ngadon minta kopi weh ka indeh. Apan osok-osok eta ge nyana ka ditungan di tengah jalan dicegat ku tukang ojek. Heh, sia mah leuwih mending. Weh, tukang saya. Tegening. Acecep, alhamdulillah Acecep. Weh tuh jajak kalau nuhun Acecep, nuhun leres lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah nuhun Acecep. Yang meuli support ya lumayan ya. Alhamdulillah nuhun Acecep, jajak kulung kasireun. Alhamdulillah barakallah, alhamdulillah. Luar biasa. Luar biasa. Tuh rata urang. Hatur nuhun Acecep, jajak Allah khair kasireun. Jajak kulung kasireun nuhun Acecep. Mugia kasayanana cing dijanten jaminan di yaumil akhir. Amin. Amin Acecep tuh. Luar biasa, lumayan aing keur lukut ya. Tuh, keur lukut. Heuh, aing ngaresep ka ciratan leuh. Kali-kali mangilu ka eta ah. Hayu gak geura resep itu gak. Aya naon di ditu ah? Oh, ada naon. Naon resepna teu lebah ditu kitu mah. Alhamdulillah tuh, wah duit teh rejo kene. Nya. Heeh, kumaha tuh ame asak ye? Ha? Ame asak kumaha tuh? Buruk geus sia ka nya. Atuh beak atuh kitu mah. Eta kan nu bladeu berarti bagian urang tah kata. Hah? Eta nah, geblok lagi lebah dinya ta. Oh, geblok eta teh batasna eta. Aya batas aya ieu, ieu, ieu. Lain lah. Iya, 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 iya. Iya, batas tembus. Tuh. Ta. Iya, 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 punten. Iya. Sia mah bangsat geblok sia mah. Dalang yoga mah jagung gede, kokotna panjang ka ditu tuh. Ah, sia mah ada panjang tangan bangsat geblok. Jagung gede lain masalah bangsatna, ieu mah. Kumaha itu yang lanjut dah. Nuhun, nuhun, nuhun. Duh, aing jadi ngurangan itu sih kumaha teh. Alah. Berkah, berkah. Oh, aing ya, aing tuh. 1, 2, 3, 4. Itu jadi 300. Dah yakin itu 500 ewang ya ingin nyaho. Nah, 500 nya? Berarti 500. Dah aing meyakin itu 1 juta. Kasih lain itu berarti 700. Keheula, keheula, ayo timula. So gitu. 1, 2. Cicing kadang mantep ya tenang lah, ini duit. Udah ada orang malik 200 ya mah. 200, 200 di mana nih kan? Ah, aing ngesianya tuh ya, ji. Dua tah, 200. Tah, jajak ya mah. Jajak. Alhamdulillah. Kek naik aing jadi 100. Seberapa? Di tengah 100. 100? Oh iya mah, iya. Hiji, dua, tilu, opat. Nah, itu. Iya, jenuh bodoh dikir sep. Nah aing beak lo. Wah rugi aing mah. Iya beres. Ieu mah lanceuk aing duitna. Ieu mah lanceuk teh ngarangkep bangsa atuh ieu mah ieu. Neraka aja goblok kana cicing. Punten aheureuy. Aheureuy. Alhamdulillahirabbil alamin. Ah punten deui da ieu mah heureuy nya. Heeh ieu mah. Intermeso we anya. Intermeso we ieu mah nya. Da asina mah soga teh tuning tawado kana jadi lanceuk teh wah luar biasa. Datang ka imah ge baksa. Tuh, ngorokan aku mah. Mama napan kuring diwar kopi ini oge. Nya. Sekali di nganuhunkeun oga. Syariat teh pangaresana Bapak Haji Jajang AJR tiasa ngahijikeun nya. Nya, leres, leres. Luar biasa, mudah-mudahan Bapak Haji Jajang cing ditebihkeun tina balai. Amin. Diangangkeun tina sagarupa marabahaya. Rejekina anu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gerak kakore. Amin, amin. Cinekna Bapak Haji Jajang teh sareng kula warga sadayana manjing kena rahmat sareng pitulung nu murbeng alam Allah Subhanahu wa taala. Mohon amin mohon. Ya Allah ya Rabbal alamin. Tekan tu nu nonton ditonton oge ku. Iya atuh nu nonton ge pasti yeuh dalang sakumaha jagona. Nya. Sakumaha alusna dalang tanpa aya nu lalajo moal aya naon-naon.
Laras. Batak, urang doakeun mudah-mudahan anu narongton cing Paranjang Yuswa. Amin, amin, amin. Cing arageng milikna. Amin, amin, amin. Anu teu acan kagungan jodoh cing enggal kagungan jodoh. Amin. Anu teu acan anu teu damang cing enggal damang. Anu boga hutang cing enggal kabayar. Amin. Bah, amina loba nu bohot beri loba hutangna ye. Pasti ke Bang Emok. Waduh, yakin. Tuh, ibu-ibu lobana. Mang Emok ninang tung berjanji. Alah, dibayar henteu ning. Tong dibayar ibu kan baiklah bangkrut bangkrut. Ya ulah tu aye utang mah tetep bayar. Heeh, teu mah lamun ieu mah aing mah heuh. Naon deui lamun mana jempe? Anggeus we naon deui atuh da duit geus lunas geus ieu teh. Saweran geus katarima balik yeuh. Tah ide bagus euy. Marukan aku mah. Ide bagus ieu teh wala euy nya. Hebat mana boga pamikiran kitu euy. Oh atuh jelas. Heungan balik dicaca kudu boga hajat. Alah ampun. Da mana kalau naon sih leuy? Hah? Kaul ke nya? Nyanyi ah. Sok nyanyi atuh. Teu ah nyanyi abi nonton. Ye mane nu nyanyi aing mah budak baheula teh paal. Abdi mah keur peuyeuh abdi mah. Nya. Lain aing mah eta ning naon teh lagu eta ning mane mah lagu naon teh teh. Naon? Mane teh geudahkeun deui euy. Nu mana? Lagu. Aing sok ngalajo ning salah mane. Tong nyilakakeun. Tong nyilakakeun. Tos ah. Tos aya teh tos sampolet urang padat-padat teraskeun lalampahan. Margi katana bisi wirang. Ayo. Ye, aing mah ngabejaan. Naon? Aing lah, ieu aing mah demi Allah aing mah resep dari salah mana cenah teh nyanyi teh ning. Mana? Dua lalaki ini. Ya, nyanyi ini sok nyanyi ini mana sok nyanyi. Aing sok seuri urang cenah. Dina TikTok. Lainna TikTok cenah koplok cenah teh. Basa nu mah poho deui ah. Geus poho deui mah terus lah. Tong ah. Sia mah ditita teh goblok cenah teh. Ulah jeung tapi apa poho sia mah duit bae aku sia. Da ieu teh sebenarnya mah lansia sebenarnya. Oh nya. Kunaha mere komisi ka abdi teh? Mane ka aing. Apaan abdi nu ngalah acara ge ka abdi? Heeh, kunaha aing jadi leuwihan ku sia teh. Bapak hajat teh nyungkeun leuwih ta bapa dalang dadan ta hajat. Henteu, henteu, henteu bohong. Abdi ge saming hayong. Ah, henteu eta mah heureuy we nya. Sono deuk ge ka dewa euy ka sileun jeung. Nya, oh, mane nabeuh dewek nabeuh tara pangih teu ieu kakara pangih deui bieu. Pangih teh hate waktu keur tiro dalang nya. Heeh. Awal bulan di pangalengan harita teu di nya teu pangih-pangih yoga. Duh, Gusti ayeuna nyepong geus butak cing geus salat pan ieu. Aing mah ai rek ngahina sieun doraka deui ah. Ieu ngeunaan jadi lanceuk teh aing. Kadung jadi adi euy ah. Aduh, sia mungkin jeung kadung jadi adi. Asa aing jeung anakna mun goblok sih teh tuh. Ampun. Alah. Mir Bendra. Duh, tah ieu ditunggu kurang. Barang syawak. Eh, ning mana ada dana tuh. Buru, siapa yang buru-buru nges goblok? Iya cek dalang nges lir penra ya. Cicing kumain. Ah lir penraen atuh. Can utah mah sia mah eureun aing mah. Eh, tong nyanyi-nyanyi. Lir penra ah buru. Buru teh bisa aing mah saja nyanyi si aing mah eureun ye. Lir penra. Wah wah, sia dalang kumain goblok cenah. Ah, abong mawa rombongan anak licik aing mah. Tong digoongan. Aing mah meni. Alah, ah, tos tabu dua itu. Naon? Tos tabu dua. Pan ini mana bagi jam genep. Ye, pan uing mereka suka bumi. Eh, nya pada malah si lain mereka suka bumi nya juga dia mending jauh dah malah euy. Nya tungtung euy. Doakeun gede we cing selamat cing sukses itu dah malah. Amin amin nuhun. Omat itu dah malah ulah carikeun sia teh dari tutup puak paok ulah. Moal atuh pan ngadalang rek ngabangsat kitu teh. Bisnis ya bisnis. Beli apa deh ngongkosan mangga nampi. Oh pasti ya mau ngurus yang ngongkosan mendapat menak kadi menyaa itu. Banyak gitu. Kadi tanya yang ngongkosan. Tapi nginye mela itu sih ayuna. Dan duit tangis beak yang ngisar dua. Ya cilaka. Mir Bendra. Iya beres. Yalah kira cicing dadan kumain mah. Alah gening itu ayah. Awah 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 awah. Awah awah sesak awah sok setempok awah sesak goblok awah.
Aya. Eueuh, eueuh sia asyok rek naon sia. Iya, beres anjing. Wayangna geus di aing kabeh goblok sia teh. Diajak wayang digubugan ka dieu aja. Eueuh, cicing sia teh cicing. Ah, nambut ah hiji ah. Bung sia teh cicing mah aing geus sia teh. Kumaha aing geus. Cek aing geus cian-cian nepi ka utah mah moal ku aing geus. Astagfirullahaladzim hoream-na. Eta lagu eta nemu. Ponan aduh. Ah, geus ah. Alah, anjing nyari kulit putih anjing. Aduh goblok sih anjing. Alah, namanya hampur ada orang. Yes, sama-sama ya. Tengah naon, tengah naon. Ngentong ahli ah. Aduh, gusti. Entos, pas diangge jadi emang pas. Ayung. Sebaiknya selamur di situ sih teh. Ayo, ayo, ayo. Allahu Akbar, ya Allah, jajak Allah nukasiran. Nuhun, ngena siri. Gusti itu ayah Raden. Wah, temakin Raden Raden, cete. Cici, kemahing, cete. Lamun rokidul, kuahin ini datang ke nena. Prabu Rahwana kadiatu. Oh, jadi. Itu Rahwana pejah lain. Lain, ngobrol, cete. Ya, teh Semar buka bengkel, judul, cete. Alah. Aing, lama kagok yang judul aja, kan. Aduh, aduh, kita genah kia dia Gusti. Lirpin! Sok, kemana ya, weh. Ah, tadi goong, kun, bener. Dengan sekompak penaikan jeng aing. Di SMS-an, kaya yang namun si dia, si Oga, lirpin, ulah di goong. Silahkan, guys, gimana? Sok, seri kuma, can nyanyi, mama, beren, naik. Nyanyi, aduh. Atau aku geber, ayo ah, pengen nyanyi. Tinggali tuh, dengeke. Siang boleh jalan tuh. Deh, gitu sok sia. Oh, moal lagi. Wah ketisian gitu, dalam grup sia imat tuh. Leng, hayang lebih mong, gaji hayang. Ah. Juring. Ya duit ya. Gongkeun hayu buru lir pendra langsung. Lir pendra. Ah goblok ieu mah. Duit geus dibikeun aing mah. Hah? Kacau ieu mah. Barang ieu teh wala asa. Keheula duit kumaha tuh? Duit geus dibikeun itu. Dina waktus ayeuna. Ah. Geus saha nu asup, saha nu asup? Saha nu asup? Karuhun. Karuhun ti mana? Karuhun ka handap, karuhun. Karuhur goblok eta mah tuh. Ampun, kabina-bina teuing aing. Gusti, nu agung. Anjing, gara-gara aing wayang di Lemang Kesangan. Alah atuh aing geus ka sini geus. Heuh. Geus sok aku mah cewek. Ulah kana lakona aing capek. Lir Petra. Aya ajian ayeuna mah dalang teh euy. Iye Setiaki. Sampun tumiba dateng ngarsa Gusti aya Setiaki ka dieu. Hei, Setiaki teh naon ulah? Hah? Setiaki teh rancanganna Setia Band. Nya. Nya. Halus tah. Eta ini baru adik gua. Jelas dong. Ini baru adik gua, hebat otaknya. Nara yara. Yara. Syah. Ganeng tek-tek teuing taun teh. Kumaha lamun pegat di korot teh? Ye, sieuteh. Syah. Saha? Ah, sia mah goblok. Sora teh meni ujualeun. Nah, kumaha? Ya, lamun ngageruan. Syah. Tuh. Kapan kuring oge dia kitu? Kumaha cing? Saha? Ah. Lemah sia mah kitu teh make obat kuat atuh. Iya, sora sistemna mepek jiga nama ye. Lain sajeun teh mepek sia, ceuli nu mepek goblok. Ala, ula. Ha? Nah, jiga juragan Siti Haki dulu euy. Gusti. Ah. Gun. Aya naon astajinga? Teu aya naon? Kantun bumbu na wukul. Bumbu na bubur ieu teh. Aduh, urang laporan ah. Sok kabeh dieu.
suruh tita kadisya. Aya juragan Setiaki ka dieu. Mana a geura ka dieu. Tong awe wirang ka di teh. Wirang naon tita nyanyi sagala sia teh. Sok ngomong sia teh anjing. Doraka sia beleguk sia. Bina-bina teuing ka kakak teh sia. Heeh. Siapa nyebut anjing tidak kak aing aing nyaho goblok cete. Beki kolot teh beki goblok geus teh. Geus cenah teh meni. Nu teu teuing taun teh. Heeh. Gan. Naon sasaji enggak geurat tinggal ya gan. Narayana kawas-kawas Setiaki datang ka dieu. Aduh Kang Rayi Setiaki sia kan Setiaki Setiaki nya Setiaki naon Setiaki mobil eta mah aki atuh sia teh aki eta mah tong heureuh lah trame sia mah anjing sia kaing deui goblok dah mata sia meleng ka aing ulah kaget Narayana Yayi Setiaka weh kali Yayi yo mayu haket dan merah aningali haket dan merah aningali bendera hingkang sami ngalaga ya ingkang ngalaga urang ajar sia Depayus munggu di ratu, telayak munggu di anak raja, tegining munggu di anak pemimpin. Kalakuan kita peta, segala hak. Dikamanakan lancek aing setiap boma. Kek-kek nama sana ya, Yi? Bagia sarang sah, saya tahu. Alah, nah, saya tahu. Naon itu? Naon Kang Rayi. Lu? Naon dulu? Ya wala, nak pergi carikan segala. Ha, gara-gara saya tadi goongkan, tahun teh. Jadi wak itu wae, saya tahu. Goblong. Geus kaing diwae. Ampun sia. Yayi, nah maksudna kumaha teh? Apan sidik sia ceuk teh keur disembarakeun? Dar, nepi ka eueuh ajen. Eueuh kode etik sagala make jeung dibawa ulin. Di ka manakeun setiap boma? Ke masarna kumaha, Yayi? Ieu teh sedengkeun ieu teh sadayana teh bade ka ditu. Sejak ngarojong kana rupaha ayana sembar diuk sia. Aduh. Kakang Narayana naon Yayi ditonjok diuk eta mah nah nepi ka kitu cimah pangabaktos kon goblok sia naon sia teh tutunggul aing semah jeung tutunggul. Heula, naon? Nyembah sileuk mung gok dicekuk ke suri teuing aing mah. Nya. Bulu teu wala mung. Mamun ku aing tenggeuna sodi anjing ah. Si anjing anjingan wae ka si gareng si teh. Heuh. Si mah make nek aing nya. Heueuh, pokona mah. Heuleuh tuda duit bawa kabeh ongkoh aing mah si anjing. Yayi, naon maksud teh? Maksudna naon aja teh? Hah? Cek aing di mana sia teh boma? Nepi ka eueuh wiwaha. Apa sini keur disembarakeun ieu? Ke iraha teh? Bieu aya sajamna.
bilih teu uninga atau bilih teu percatan tah taroskeun ka Arjuna. Saksi loba sasajingga dawala. Memang leres ieu teh nembe kaula teh nyampeur ti Astina. Nyata kamandura harja saya cicing sia. Aduh Kakang Narayana, naonnya dititah jempe. Harus agan dengerakeun maneh teh naon atuh ah muni. Leres kulaan abdi saksina cicing. Teu percaya ka jelema kokoroko sia mah. Dibari duit 10.000 bisa jempe sia mah. 10.000 jempe cenah. Bensin oge 12.000. Teuing mun 15.000 mah. Jurik si mata duitan teh. Si anjing. Aduh enggak sih goblok muni anjing-anjing kaing teh. Lain anjing aing mah naon lo kumas teh. Atau dihakan anjing lo kumas. Jempe, jempe, dalang jempe. Bagian dalang iyo, kok nita? Mangga, mangga. Tah, gitu. Sok saruan yang si anjing jempe, siapa? Ampun. Yai, nah salirate. Yakin, purkun tuh kaya tunggu laga kaya tunggak lengit paling ayah bangsat. Dikamanakan. Yai, teru masak kan, dikamanakan. Hah? Mau pengi saya marah di kemana kan? Ya iya terus masa di mana sih? Ai. Nah sampai nabi kata tengah gitu harung gampung aja teh. Rayi saya nak musyawarah. Ulah dugi kaki itu. Cicing sih. Nah untung ngelok dikitu ku kaulah tadi. Gan diem gan. Jauh tina wiwaha pengen tanggulan berijak ramai agan. Ya, dibikin wah yai akang teh teu rumasa nepi ge acan kade ulah waka getah sarupateun margi getah sarupateun teh pada melan setan iya setanna bungkeulkeun malulu goblok heh bajakeun ai ba mah nepi ka teu bisa diomongan sampean teh teu beunang bisa disabaran ku kaula mundur teu bisa mundur maju teu bisa maju. Lompat temenang lompat. Nanaonan aja teh. Kau sap korok buah. Yai. Kakang Narayana hari-hari meker. Kudu diwarah ilma. Saya nama ulah duki kapas saya itu jeng baraya. Meker. Aduh. Kang Rayi. Nyigah sya. Nyigah. Nepi kaki itu. Duh. Nah ngahalangan wae atuh sya teh. Tonggalangan anjing atuh sya teh. Geus aing mangiluan ah. Nah, kitu sama hirupna kalakuan ka ritu wae ka aing teh. Gan atuh ulah haling. Haling. Amak-amakan wae jelema teh. Da lamun eueuh juragan Narayana mah da wanieun aing oge. Lamun si itu, Jang. Lamun si itu aya jadi dieu. Dikumaha? Dikitak wae. Tuh. Merukan aku mah. Di kumah. Si itu aja dia. Di kita tak. Hei. Tuh. Eta palurah sih noh yang terang di kumah. Palurah yang uringan. Mohon. Si itu aja dia. Di kita tak. Au. Tuh. Merukan aku mah. Eta iya padan ramil cina ya. Padan ramil. Iya. Cak lanjut. Adi bapak sahaya. Bapak saha ngomong wae. Nonton. Cacing atuh. Make mic nonton aneh. Si itu aja dia. Kio tak. Si Orko sia. Bener-bener teuing sia teh. Maju. Kurang ajar sia. Ai nya an anjeun paksa pinarang ieu. Ai. Buk nepi kaki itu sampean. Modar syah tukar syah. Wah musik syah. Wah. Wah. Kudang syah. Wah. Hei. Setan naon bide. Kaling. Puas anjing syah. Kurang ajar siap bangsat. Kurang ajar maju siap. Wah, meninggal.
Raden Satyaki anu parantos kalimpudan ku amarah dina dirina. Kalayan parantos niat dina hate, yakin bade duga jangga narayana kitu kaayaanna. Aduh ku kituna ieu kunyam-kunyam lampaina. Duh. Mapat mantra acian kidang kancana. Iya. Lompat lir kilat kaayaanna maksa ditemrak inarayana kaela. Motar sakwaing. Takdir teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disinglar. Papas teh nu tumiba ieu narayana ngemasing pati ditemrak ku Setyaki. Kaayaanna getih kaluar tina pangambung sareng lambeuna. Supar keuleuh aing. Tak kitu sia balukarna kalakuan jelema jahat jelema dolim. Arjuna, bisi aya kapanasaran sok didagor weh. Waduh. Kakang Narayana, Kakang Semar, Agan. Aduh. Kumaha ya gan? Ditemrak ku Sya Setyaki. Uluh Gusti nu agung nepi ka dekok kitu dadana. Nya ngebolek lak dulu. Uluh. Aya anak ganeng. Anjing. Ah, si dawalanya bapak ka aing teh nyebut anjing-anjing. Kakang Semar kulan. Tingali Kakang Narayana ngemasing pati kedah kumaha. Pak, mawa BPJS deh. Rencana ke rumah sakit. Kebenaran air rumah sakit bersalin di dia. Bisirin deh. Sia teh kasaha ngomong teh. Nya kanu hideung. Nah, lamun lain anak sia. Raden Narayana watek wantos. Kakasih Padma Naba, Padma ikuh kemang, Naba wadah, penganggeman kemang Cangkok Wijaya, Kusuma kemang Cangkok Wijaya Mawar, wadake bisa ngahuripakeun pati sajabaning pasti, tiasa damang sabihara sibarihari watek wantos kemang Cangkok. Atuh damang nutatuna. Nyeta ieu Raden Narayana lilir yang meruangun. Uluh, kala uluh, hay. Lilir yang meruangun kaya ngimpen sare. Sare sakeda apan nenera. Sakeda pa. Narayana salamet. Ya iya. Mun tiasa mengker dia patempatan. Maksudna awas tinggalikeun. Talajak akang bakal kumaha. Sae kaulun Kakang Semar kulan. Mengker tebihan. Sae permios agan. Berat. Pot lain tebihan. Dupi ongkosna aya teu. Haling. Ulah menta ongkos sagala masuk kaula teh ngajauhan di patempatan. Arjuna, dawuh, tebihan. Saya mangga pot, lan. Urang jauhan pot. Saya permios. Jalan
geus kalimpudan ku amarah si Setiaki. Laras itu. Mangsa ayeuna rek dipake ajian kaula. Penastik keresah yang tumampar. Nggih. Raden Narayana kakungan Triwikrama. Nggih. Watek bisa ngageng saperbala siwi watek wantos Triwikrama. Duh. Kaayaanana suku nyaeta jangkung gede malahan sirah ge mapakan mega. Tatangkalan anu sakitu jarang ngotana tengan sasamet memuncangan Raden Narayana. Watek wantos Triwikrama. Benira hingkang matek aci kang linuwi. Benira matek aci kang linuwi. Kang Lenawi gede gitu dulu Gusti Nu Agung. Alah hayangnya hok modolna kumaha anu kitunya sigana sare-sare karungkupe ku waduk dulu. Bot duit teu aya kadieu sia bisi di cakel ku euy kadieu. Luh ampun kulan lamun aing ngalengkah bakal ingeuk idunya. Ulah agan nya kadieu moal geger moal bisi nyiwit nya duh agan yeuh dengekeun kumaha kan kaula geus sagede kieu nya eta ngalawan Setiaki anu bedang keukeuh peuteukeuh nyalahkeun kaula. Da sirah kaula mapakan mega moal katempo kumanehna. Wayahna. Kaula rek ngomong pangnepikeun kumaneh da maneh masuk bisa mertikeun suara kaula. Minangka toana maneh. Oh kitu? Iya. Sok malik ka itu. Siap. Hei. Kitu? Iya. Setiaki. Setiaki. Lamun anjen ayah kawani. Lamun anjen ayah kawani. Nying harap kaing. Nying harap kaing. Blong. Nah, meni hayang lewi wae sete. Dina mangsa ayuna. Kaulah salahku satria. Mua mundur ku sasiku, mua ngejat ku satunjang beas, najan anjin bisa ngukir langit ngampah mega, aku okra munglik busa lembar. Yakin sok sing harapan aing Setiaki. Sok. Tah gitu. Nah, maka jeng tah gitu. Panjang deh, ngeco. Kadia gitu. Kadia mana, belong. Nah, saya teka aing, lagi kasih ada wala, kaya tutup, situ tuh. Bisa ka aing, anjing. Nah, tasi eta. Galak bisa, tasi eta yuna, oi. Oh, hei. Saya aing. Bambang Narayana Sunandar. Demake Sunandar, saya teka. Duh. Tung nawe lah tuh, ah. Dakuan, sirena. Tak, gini agan. Luh, putan. Di mana anjen Rayana? Di mana sia? Maklum ieu Triwikrama teka tingali ku sasaha. Margi ku jangkung gedena kayaanana. Atuh ieu Triwikrama panganan nyelogodor ka handap kalayan newak Setiaki.
dugi ka sakepeuleun ieu Setyaki. Beunang sia. Wah. Di mana ieu? Di uu sia kuy. Dok sia. Sahayu. Sahayu aing Narayana. Sok sia. Keukeuh peuteukeuh nyalakeun ka aing bari jeung aing teu ngarumasakeun. Ngomong seuduh Gusti Nu Agung. Ampun Kakang Narayana. Ampun naha nepi ka eungap ieu kaula kalayan poek mongkleng buta rata eungap ongkok. Lesotkeun kaula Kakang Narayana. Senjata lu kaula lesotkeun Kakang Narayana. Asya. Sarua we aing teh nyaeta nyalametkeun anu salah bisi dibuka, jauh dibuka teh macok deui ka aing. Nulungan anjing kadempet aing. Moal. Moal. Janji kaula, janji kumaha? Janji sapta pulina jalma. Sapta. Sapta tujuh pulina. Pulina araning turunan jalma, jalma araning manusia. Tujuh paturunan kaula rek sejaba bakti ka salira Kakang Narayana. Bener. Wantun sumpah mangga cekak lisan kaula. Heuk, aya kitu medileshotkeun kalian kaula rek balik deui kana wujud anu asli. Mangga ulah. Wah. Naha salira teh lu ya ngempesan deuleu yang ngariut tuh ngempesan deuleu lah nincak paku jiga nama nya duh naha atuh salira teh nu ngasih dipulang segitu nya dipulang moha duh kalimpu dan nafsu da memang seueur anu nyaritakeun kalian saksi nage seueur ti nagara. Oh kitu ya. Anu nyandak acuh setia boma teh lintang ti salira tina papanggungan anu keur rame na jalana sayembara. Apan sagarupa oge lamun ngahukuman kudu sidik ku bukti waspada ku nyata. Tingali heula mana buktina saksi jeung pengakuan. Najan bari saksi jeung buktina aya tapi pengakuan ti kaula mah henteu pan. Da siga salira, siga mah jauh ka enya. Hoyong atawa palai uninga saha nu asli da. Duh. Nyungkeun supados dibejer beas we ka ulah. Tah, akang boga gambar lopia. Nyaeta ieu gambar lopian teh tiasa ningali saha urat mata bapa malingna. Ceun mana cobi. Eces jentre atratur pertela. Ngemang boleh dina gambar lopian katawis hiji raja. Anu kiwari parantos patuhareupan sareng Dewi Setyaboma. Aih itu geuning. Gusti Nu Agung. Geuning ieu teh makhluk demit. Tah ieu nu malingna. Pangna akang hayang nyarita oge. Atuh lain tadi da eta jo nonyok we kakang teh. Harung gampung nafsu atuh. Heeh nonyok-nonyok wae sia kaos lain kolot teh anjing. Geus geus geus. Eueuh ah. Gede amak ayeuna peuting ayeuna mah nabeuh teh. Nya. Duh, Gusti Nu Agung hampura Kang, hampura, hampura rumasa. Rumasa kaula rumasa. Kumaha tuh Kang? Ayeuna urang pada-pada bareng. Urang susuh ka nagara eta jelema teh di nagara Jenggalamanik, Jenggalamanik. Sae urang pada-pada lahar. Sae mah. Wir bendra.
dong. Iya, iya. Barang nguju impal wesana. Iya Dewi Setia Boma. Anu di sana ka tengah leuweung Peuyeuh Patih. Kalaresan tiasa kabur atuh lumpat. Dibeberik ku sadayana di bagong-bagong kawas nyepung bagong. Atuh kalaresan anyog ka ieu tempatna Raden Narayana. Tulungan, tulungan. Yayi, tulungan. Nah, itu. Tobat tulungan, kaulah tulungan. Gusti Setia Boma acak. Rayi Setia kitulungan acak rayi. Olah. Eta sampean wika bararet kitu acak. Tingali acak bararet kia tingali lejing oge amcur. Gusti. Tulungan acak. Tulungan acak tulungan. Beli badeng nge sana sontok abdi atuh. Teng lo bahure, teng lo bahure kaulah teh hayang ngomong jeung nu panjang irung. Tulungan kaulah teh dikepung ku para buta-buta. Buta-buta. Laras-laras kaulah nu. Awas Nyai. Wayahna mengker nyumput akang saja bebela. Satadina kaulah teh daek teh pedah di canaku salira. Nanging saparantus di tengah leuweung eta salira teh malih warni jadi patih. Kaulah teh bade disogrogeun ka rajana. Tulungan, tulungan kaulah. Tah kitu nanaonan aya ceuk teh atuh. Cuma ke wiwaha tuh, nyage acek buka kebogoh iya, tapi tetep acek tepan ke disa embarakun. Ngerakun wae. Acek salah, rayi lu mau salah. Ayo nama sangus jadi bubur, kena kumaha atu itu kawal acek teri ke beberik. Hei, belah mana awewe na ei, belah mana tuh gede. Awas, awas. Weh, ayo, pada panah kesempat kubema. Tersangka ening Dewi Setia Boma jadi beberik le oi. Diculik le oi. Baya namanya mangrupakeun eta Narayana. Ula. Naon. Kedia siya. Kedia. Siksa. Naon na. Siksa kaya. Di ditu aing disiksa ku sia. Ayeuna waktuna balas dendam. Anjing. Rasa geus sia nyeri hate. Naon ieu teh keueuh weunaon-weunaon sia. Abi nu beda teh sia. Anjing. Bae da geus seubeuh bieu urang mah sok sia. Nu beda teh emang naik ka dia sia goblok. Ku aing disiksa. Iya. Naon jang sarua nya. Aduh. Naon sete eueuh anjing. Dulu itu ku naon seta balas dendam beureunan. Itu tuh dalang gelo tuh. Nyarekan wae. Ay ay ay. Kadek kalau kasihan sama bro. Kayuwa. Apina. Mana. Kakang Narayana nitip Setia Boma asa jing ada wala abdi ulan bade siap balas dendam deui lanjut iya beres heun sida wala mah dibawa dihantepe ku aing ah yang miluan montong goblok sing ngejedog di nya cicing sanying. Hayang miluan atau hayang miluan dah yang tenar uing oge heeh. Bina-bina teuing. Ulah kaget jai. Sinarayana si
Sayana Tengning datang ke demita ka dieu. Kurang ajar sari ka manakeun sateu boma. Aya sateu boma mah. Rek naon anjeunna? Ha? Dibikin syukur jadi bikin dipaehan ku aing. Nah, ieu jelema nu beureum beungeut teh ieu. Jelema beureum beungeut mah jahat. Di mana-mana ge jelema beureum beungeut mah padegong. Nya, pi anjingeun beureum beungeut. Pi anjingeun, bener deh wala euy. Rasa sia beureum beungeut. Nu beureum beungeut mah brengsek di mana-mana ge. Bener deh wala bener euy. Eta carekan ku sia. Nu beureum beungeut mah liang taina ge nontot bool. Tadi teh teka aing teh teh. Rumah sanongtot. Nah, nak ka itu. Nyawa di mana sih itu nongtot bool goblok? Aing teh kerja di teh. Lu lihat teh teh. Oh iya Gusti, itu anu mawa awewe teh eta? Bener, kurang ajar sia. Di ka manakeun sia awewe nu bieu hoy? Dibikeun syukur teh dibikeun diacak-acak poe sebeungeut teh wae. Siapa nih? Ngaran kaula Narayana. Ha? Narayana. Narayana. Dewek cepot. Saya teh tadi ngomong. Dewek. Anjing. Si anu ngomong teh. Allahu Akbar. Gusti aing kakaran nepo jelema nepi ka goreng patut. Aduh, anjing eta huntuna hiji. Eta teh huntu permen anjing. Kasaha? Maneh? Budang ajaran sih, liang irung na letik. Teungap sih anjing dari yang irung sih gitu. Ente, itu normal anjing sih mah. Karan koreng dah wala, itu nanyakan anjing. Tayang bawa anjing si Eta aja weh, anjing si Wihu anjing. Banget sih anjing cangcut anjing. Kasaha mana anjing, cangcut masuk anjing. Aduh, si silo badaki. Kurang ajar sih. Anjing bakal diberek hukumanku kau lah ya. Mua pati-pati aing maling eta wewe. Lamun teu maka rasa tong jawab aing. Utang pati para pati utang benang belang. Di podaran wi. Ya. Aduh euy. Tadi sia kafir. Kasaha mane sia Yahudi? Waduh si goblok. Si aliran sesat. Teu wawu jeung inung. Kabina-bina teuing si si celina mengpet. Si tukang anyuk, si tara sholat, si tara jumahan. Eh, si lain nyaho di mana aing tara jumahan? Nyaho? Heh, nyaho di mana? Ning eueuh di masjid aing. Pokona poe jumaah lalaki eueuh di masjid aing berarti eta jelema tara jumahan. Allahu Akbar. Hei. Ajik doa teh geus wudu aing. Didinya ulah macam-macam ya ka jelema ieu. Naha? Ia jelema teh kur nguriling nangan taning anya celang nangan lawan can nyaho digeti sorangan. Coba antasirana dagor kulingis. Kuat modar. Tong dibejakeun atuh Tapi da mina teuing awas. Ajeng. Ongkoh make kopiah jail. Kaciri can pernah ke Arab di sieu Nggak ada hubungan-hubungan. Wah. Saya cangcut. Saya kaya itu cangcut-cangcut. Wah. Saya itu berum tajik. Kurang ajar saya. Mana ulah gelujing saya jahat. Lamun mana gelujing batur. Berarti mana yang mengkhianati percintaan orang duaan. Ayo didagoan kuai saya. Di mana weh. Di stasiun kereta api. Pak kuat-kuat digaling ku kereta api. Saya ulah. Mana ulah. Atau aing pae ta pae aing dahil masih apa ya beres ya aing jago blog gua nor kayaknya hale ngajar maneh ngaran Setiaki bener di podaran Setiaki maju wet nyir letik-letik kuat anjir lemah teh sia maka obat kuat sia teh iya Allahu Akbar subhanallah hei anjir
Kurang ajar. Wes kepala. Kepala. Pura-pura aja, bro. Nau, nasi, ya. Kumaing. Wais. Awas selang, nasi, ya. Mereka sering. Hunak mani ni mana mani hunak minak ni mana minak. Ngana mana hit ni angiknya? Don, ngana mana hit ni angik? Bener. Hit ni angik ni nak moy iya mana mangani bok dalan moy. Don, mangani bok dalan. Di modalan dagang. Hingga belum. Lain di modalan nak di modalan. Di modalan kacirata. Anu, hingga belum. Lai, ah, siapa ni? Hei, siapa? Ya, ni modalan tiga. Hiya, ah, oh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mana tak main, dulu di kubur. Oh, dagang bubur. Anu, hingga belum. Lai, dagang mumun. Anu, hai, hei, siapa? Oh, siapa ngolak, tapi dia menerbitkan, kan? Wah, siapa ngolak, tapi tak kembang, kan? Ya, aing lek nulis ni anak maknya uya. Non, aing lek nulis ni anak maknya umane. So, ayah nak mana? Hei ni ak ni makan ni mau jalan uai rumah. Ayah nak mana? Setiaki bakal di podolan uai. Anu hingok belum. Lain ni mau dolan, kau ni mau dolan. Baca tu. Eh, ayo nak mak ni, ye ni ni, mak kan ni ayo jalan nulis. Kau belum tanya pun, eh. Kurang aja. What? Mereka apa? Nah, yang kemat dun tengok belum ni. Ayo ngomong minum mak-mak dah menang ni dengar jingat gitu. Eh, ya dengar-dengar berangkot dan kain ni. Kami dah minat ni, aing nama ni, kami dah minat ni, baru ni dia maling ni, nu. Yang ni maling tidak ni, nu ni dia maling, ni maling ni, nu maling ni, dia maling ni, anjing ni, dia maling ni, ni. Pasal ngomong laut, dia ingin ngomong. Kurang ada, what? Aduh, ngomong. Bangung mana, dah leh, aing. Mereka hanya menang, kadung jadi dalam oga itu kan dia menang. Bodar siya. Dia. Wish up. Ayah. Monyong ni dongeng. Aing mandar biasa ni dongeng kun. Ni dongeng kun dah syok ni hak dah. Kumaha di sada? Ni sada nanti je legur. Bodar. Tinggali, ngalung kun jauh. Beresnya. Harusnya nya turutan anjing itu. Aduh eta. Ha ha ha.
Ya buta mah kayak masya asa dakor gue ya tumannya. Hah? Banring. Perut bahula taburan kerja saya mak ya. Tapi sekolah menepi ke SD. Dengan batur taburan milu. Aing bae teh SMA mana we aing mah. Milu ngaramekeun. Heeh, milu ngaramekeun. Kaul. Sakali nyawer aing keur taburan teh. Heeh. Aya buta di kitu teh kaweng. Iya. Wah, tepat jad gua aing babatokna leuleu. Pasti. Heeh, dakur ku aing kita. Sanu neuk teh. Kaweng nu neuk teh. Mun jadi ponok. Leulit. Meulit euy. Hayo. Masya asya aja mah bawah aing keur ke mangamuk aing. Alah. Allahu Akbar. Lamun teu apa kena kopiah napa. Aing. Sia aduh. Gusti. Ku aing keur ke mah aing masya asya wae aing moal. Bener dendam ieu mah. Aing mah dendam keur ke mah awas. Arek mentambura ah ke isuk-isuk ah. Ah eueuh goblok sia. Kadé sia uga dakbor ku aing tumen. Ah hapunten ah. Eueuh wah hampura-huraan ku aing. Naon jang ieu deui teh teu bae. Aing sia goblok. Setan sia. Kabina-bina teuing aing aduh. Gusti kudu ka sawarga mun deui. Saya naon, kau pindah-pindah tuh yang orang bagus. Yang orang bagus yang orang jelekong. Kau pindah-pindah tuh yang modar kau ingin. Buat! Wesh! Ya! Hiiiat! Wesh! Aduh, dunia poek. Dunya poek. Kami nak pindah Teisha. Iya. Uyo. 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 Aing makar ke mah saha-saha anjing tuman. Kabulilis. Tuman ker ke mah. Sok. Tarang. Kabulilis. Kami nak pindah. Naon itu. Oh, wah. Bisa naon-naon. Sia doi. Uyo. Aduh, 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 sok sia aing geus barbar ieu yeuh. Dalang nuju galak ka dek. Cicing sauga. Ayo teu beunang. Ayo teu beunang deui. Ayo katipu. Mana teu jadi hate. Au. Uman keur ge mah sia. Panah tuman lah Raka Batara yi namu cakra kurang panah teh si koplo kurang ajar naon asa mane syarat taula Arjuna eh? Arjuna oh Arjaun rasakeun si Arjaun modar ku aing pasar
Wes, musik sia. Lesotkeun bangsat moal. Moal lesotkeun sia. Nungus-nungus ge aing hese balik ka bida-bida teuing. Sia, heh. Urang nungus-nungus ge aing balik deui ning. Hese di ka pipir wae sia teh. Ka bida-bida teuing. Modal sia. Cilaka dunungan di Balangkon. Kenbaya antep. Eh, kenbaya antep cete pandegana naha mulai kitu. Bae da beungar dunungan. Siarek bilu ka si Oga. Mina-mina teh ngomong geus bere 100 cete. Aduh, di mana lagrakna dunungan ampun aing. Runway China. Sana doh jantan bisluit kerajaan turta mahkota kerajaan segala manik ye bisluit kerajaan segala manik sarang mahkota na ina Raja, ayo nyapet di awang-awangnya teresin rada kepayaning dewa. Anu bakal masrahkeun ka ieu Kresna Rayana sing horeng, ieu teh hadiah kanggo Raden Narayana. Datanera ring kongkona. Tanera, aduh, iya, ringkong konan wawan kinulungan, dadah teing kasepin cuyang Narayana, wilujeng salira parantos ngalakonan ujian anu kiwari parantos dik lakukeun ku para sangat juata parlumanten bayarobaya sabenerna ieu teh kajadian teh ujian kanggo salira di para sangat juata parlumanten bayarobaya nepi ka mana anjeun usaha dina mangsa ngungkulan hawa nafsu anjeun geningan sing horeng si mana horeng rajana amoeng salira geus lulus ujian Raden Narayana ku kituna ieu hadiah ti para dewa ieu mahkota kerajaan sareng pisluit kerajaan nagara Jenggala Manik mangga ieu mahkota gerak angge ku salira inandak umamrat maduk ieu malalan inandak umamrat maduk ieu malaras engkang samian narima mahkota Bino Kasri gera ange ku salira kasep Raden Narayana penas diker sayang dumampar oh ya hingge
barang digentos ieu mahkota Raden Narayana kuwi mahkota Binokasri. Cahaya hilang kumilang. Nur cahaya sesekar ing wawang. Gusti. Nur cahaya sesekar ing wawang. Cahaya hilang kumilang. Hilang kumilang. Hilang kumilang. Kakek mas iya temimiti ayena kapayun iya negara anu kasebat negara Dwarawati mangga geralingihan kuanyen sakan tenan anyen diistrenan jadi raja gelar anyen Batara Kresna. Hatur nuhun iya sanak mang. Yang segala perjuangan teh kudu make pengorbanan. Dina pengorbanan kudu ngaliwatan susah payah. Dina ngaliwatan susah payah teh kudu dibarengan ikhlas jeung ridona. Tah nu bakal dugi mah ikhlas jeung ridona we. Mudah-mudahan tiasa nyenak hikmah tina segala kajantenan. Mudah-mudahan naon bae pagawean urang kedah dibarengan ku ikhlas jeung ridona supaya manjing kana rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Yang ah sakit wet ya kang separa kancah pun tentina samudia kalepatan boh tisim kuring dadan sunandar boh pun adi yoga suara tangtos tebih tina marganing kutami anggang tina marganing kutama jauh tina rasa alus tadi gehirup te bodo-bodo acan iya mah etang-etang kolom sonten-sonten sakitu ti putra giri harja tilu sarang ti giri harja tilu putra hapun tentina saya muda kelepatan sakali deui mudah-mudahan kula warga pangarsana Bapak Haji Jajang sadayana cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah. Amin. Subhanahu wa taala. Salamet anu ditongton, salamet anu ditongton, sakali salamet tetep salamet sakitu lalampahan cap hatur nuhun.